Syekh Nawawi di Mekah, di Mekah teu hujan-hujan. Begitu teu hujan-hujan geus 3 tahun geus kelabakan eueuh cai di zaman Syekh Nawawi di Mekah. Doa imam ieu, doa kiai ieu, doa ulama ieu teu manjur, aya kabejakeun, aya ge urang Indonesia ngaranna Nawawi. Coba panggil cek raja, panggil. Coba titah ngadoa. Dititah ku raja ngadoa, Imam Nawawi ngadoa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin, amin we kabehan tah di Mekah teh tah. Doana sugan make bahasa Arab henteu, ngan mimitina doang. Rabbighfirli wali walidayya. Rabbighfirli wali walidayya pakai doa hujan coba. Cak raja pun kiamat di doa. Kama rabbayani shaghira. Kadituna make bahasa kresek. Ya Allah ya Rabbi, orang Mekah pararanas ieu kekurangan cai Gusti. Poe ieu coba coba turun.